Bismillahirrahmanirrahim. Nanan kan Pak? Nanan Pak? Nanan. Wal makna lawana utawi maknane lawana iku wis ngawarna-warna Allah alaika ingata sesira al ahwala ing pirang-pirang perilaku litatamak kana drepon tangongangaken sira watapnalan sirna sira anha saking ya ahwal pal qabdu maka utawi qabdoh li ahli bidayati ku tetap kadwe ahli pirang-pirang kawitan minal arifina saking rombongan para arifin kabeh walaulah lamuntah oranana qabdu iku kang maujud laman jama'at maka oranana narima kumpul haqo iku hum opo pirang-pirang hakikat na ahli bidaya wan kafas lanarima kacegaya haqo'ik anil awaid saking pirang-pirang adat wa syahwat dan pirang-pirang syahwat wal bastulan utawi bastoh li ahli isyroki iku tetep kadwe ahli moncorong alama badil fathi ingatase pirang-pirang kawitan kabuka kaitas tarsila depuntah narima ucul qawwahum opo kakuatanan ahli isyrok watas ta'inu lan ngepripi tulung awalimuhum apa pirang-pirang pengersane atawa panganyahone ya si ahli isyrok maulahum ing pangerane si ahli isyrok bila elatin kalawan orana elat kamana bima tartahu kalawan barang tartahu ngerasa enak-enakan ya awalim ilahi maring barang minas matil haki saking pira-pira kanugrahananana Allah wasawahi diridho lan pirang-pirang saksi ridhone hak wal intidal utawi intidal li ahli nihayah ikut tetap kadi ahli kakatogan kae tas takima depon talagi jeg-jeg bener ahwaluhum opo pirang-pirang prilakune ahli nihayah watas pula narima bening a'malahum a'malum opo pirang-pirang amalaya si ahli nihayah wayudawwimu lan ngamayengken ahli nihayah baina yadi maulahum inglam antarane arepe gusti-gustine si ahli nihayah bila elatin kalawan oranana elat wallahu a'lamu bimuradihi bidalik. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari nyaritakeun dina hikam anu parantos kalangkung tepatna dimimitian tina hikam basato kakaila yuki kaila diantarana para sadaya cek ulama ahli tasawuf anu dirangkumku Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dina hikam bahwa ayatilu patokan hiji bastoh dua kobdoh anu katilu i'tidal kamari nu dua mohtos dicaritakeun bastoh jeng kobdoh ayeuna rek nyaritakeun i'tidal ari i'tidal mah para sadaya ditempatkeunana eta darajat diraihna eta darajat pikeun jalma ahli nihayah ti rombongan ahli ma'rifat wal i'tidalu li ahli nihayah huwa li ahli nihayah ari i'tidal mah inilah mah stabil gitu jeg-jeg eta teh pikeun ahli nihayah ti rombongan ahli ma'rifat pikeun ahli maqom jam'i wa jam'il jam'i jalma anu geus panak teh geus teu kaganggu kuna naon di mana mantukna Ibnu Ibnu Athaillah As-Sakandari nyaritakeun kieu wa akhrajaka eta mantuk intidal
parantos ngaluarkeun Allah ka anjeun an hauma tina bastoh jeung qabdoh bipana ika kalawan sirna na anjeun an nafsika geus teu inget ka awak-awak anjeun pisan wa baqa ika bihi jeung kekalna anjeun bihi jeung Allah dikaluarkeunana anjeun tina basto jeung qabdoh kaela takuna li syai'in dunahu supaya ulah aya hiji geh di anjeun salian ti Allah kudu Allah tok nu aya pala takunu bakian ma asyai'in maka mual bukti anjeun aya kekal jeung sesuatu salian ti Allah tina sajumlahna sifat-sifat anjeun anu eta sifat bisa nganyerikeun ka batur moal aya hasudan moal aya dengkian moal aya namimahan wala mu'nisati jeung moal aya ge sifat anjeun anu sok nya eta gawe aring-aringan mepende bisa jadi sono karena fa inna dalika hijabun laka an rabbika anu eta-eta lamun aya di anjeun bakal ngahalangan anjeun teu bisa nembus ka pangeran anjeun wa yusama haluka hinaidin haluka hinaidin i'tidalan tatingkah anjeun lamun geus kitu asup kana kelompok i'tidal la qabdon teu asup kana kelompok qabdoh wala baston teu asup kana kelompok basto wal makna ari maknana sundakeun heula urang lawana eta Allah parantos ngadamel beberapa warna ka anjeun tina sakabeh prilaku anjeun supaya anjeun kongang jeung supaya anjeun sirna tina sakabeh prilaku anjeun pal qabdu ari qabdo emang adab tata krama dipungsikeun napikeun ahli bidaya ti permulaan jalma anu keur diajar makrifat walaulah lamun teu aya qabdoh pikeun ahli pertama diajar makrifat laman jamaat haqaiquhum mal bahan kumpul hakikatna ahli makrifat ti golongan ahli bidaya wan kapat bisa narima kecegah anil awaid tina pangadatan tina kabiasaan jeung moal bisa kacegah tina sahwat wal bastu ari ngaran bastu bastoh eta teh adab tata krama dihususkeun pikeun ahli israf ahli jalma nu geus moncorong hatena alama badil pati atas ngamimitianana kakar keh mimiti ngabuka hate pikeun usul ka Allah kae patas kae tartasila qawahum supaya ucul kakuatanana jeung supaya menta pitulung awalimuhum sakabeh panganyahona bima tartahu kana perkara anu diitung enak ilaihi kaeta barang nyatana min nasmatil hakiti na pirang-pirang kanugrahan Allah jeung saksi-saksi karidoan Allah wal i'tidal li ahli nihaya ari itidal dihususkeun pikeun ahli nihaya supaya naon tah kaetas taqima ahwaluhum supaya istiqomah prilakuna jeung supaya bersih amal perbuatanana jeung selalu ngabayengkeun ayana ka hadrat Allah kalawan teu aya sabab eta sundana sakitu urang rangkumkeun para sadaya ayat tilu hiji bastoh qabdoh i'tidal ari nu i'tidal mah nu kumaha henteu aya rasa senang henteu i'tidal mah oge henteu rupek henteu jadi hartina henteu senang teu rupek teu aya ngaruh naon-naon teu i'tidal eta lamun teh umpamana ka Allah ditambah aya pakaya nambahan sugan senang henteu biasa bae kitu bae lamun teh umpamana pakayana eueuh hiji-hiji acan ledis ima digarong atawa di anu sugan ngarasa ngarasulah henteu kitu bae keur dalam subur mahmur henteu senang
dalam keadaan nyaeta karupekan kasusahan henteu sugan ngarasa rupek hateh henteu teu ngaruh kitu eta ngaranana iktidal henteu pasang surut ieu mah iktidal tetep bae kitu stabil kitu kitu eta iktidal. Naon nu mantak eta jalma jadi iktidal model kitu kaela yakuna li syai'in dunaka pala takunu bakian masyain supaya ulah hiji geh dina hatena salian ti Allah jadi nu aya Allah bae dunia henteu ngaruh kana kasenangan teu senang masyarakat balangsak teu ngaruh kana karupekan henteu kitu. Jadi nu aya di dina hatena eta oh, Allah bae Allah Allah Allah. Allah. Terus supaya ulah hiji ge anu tetep dina hatena perkara per, sifat-sifat anu aya dina eta hate model aya sifat anu nganyerikeun supaya ulah aya hasudan dina hate. Jadi ketika ayah dunia geh tengenah tentu naon itu ketika balangsak tengah rasa ngarasula eta hasudna namimah nasirik pidik nadina hati ewuh setik-ketik acan anu kadua supaya ulah ayah perasaan dina hati mepende ngarasa senang kuloba dunia ngarasa senang kuloba jalma nu ngalem ngarasa senang ku sukses tujuan eta eueuh ta eta eueuh eueuh hilang bae ta perasaan kitu tadi na hate ta kitu karna sakabehna nu tos dicacah karaya ngarasa senang tah ku dipepende ngarasa senang tah ku dialem ngarasa nyeri tah ku dihasuda anjeung sajabi-sajabina atawa sok daek hasud ka batur fa inna dalika hijabun laka an rabbika sifat nu kitu eta jadi penghalang teu bisa wusul ka Allah gitu. Kitu para sadaya ieu mah itidal pikeun saha teh itidal mah pikeun jalma anu ngus tahapan paling tinggi ti kelompok jalma arifin ahli makrifat maqamna ge maqamil jam'i wa jam'il jam'i kelompok maqam jalma anu geus sirna ngesirna wayu sama haluka hina idin iktidalan lamun nges kitu kakarak dingaranan iktidal iktidal jalma anu ngesirna kitu ulakanan kapakaya kapangaboga kapangkat jeung jabatan kadur kata tangga kabaraya ka anak papa majikan ka awak sakujur ge jalma anu iktidal mah makom jam in mah eta geus teu inget ka awak sorangan nu aya na Allah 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 ieu mah keur ngadongengkeun urang mah asana jang jauheun hayang ka makom eta atuh ieu mah keur ngadongengkeun aya wali Allah anu geus masuk kana tahapan nu eta ngaranana Uwais Al-Qarni para sadaya are Uwais Al-Qarni urang Yaman jalmana dibere penyakit koloh corob para rutih awakna putih bae leungeun putih putih lampang boga penyakit lampang putih ngan iya wali Allah teu masur di dunia mah tapi di langit mah tenar masyarakat langit mah tenar ngarindukeun sono pisan hayang geura kadatangan ku Uwais Al-Qarni ari pakasabanana sapopoena sok ngangon para sadaya boga indung geus jompo teu bisa leumpang geus setruk ku kolot-kolotna teu bisa leumpang ieu indungna ngomong kieu ka Uwais Al-Qarni Uwais aing mah hayang amat samemeh paeh aing bisa munggah haji ka Mekah eta Uwais Al-Qarni lantaran bakti ka indung ngalamun kudu kumaha carana aing hayang ngamekahkeun indung ja lumpuh ieu timbul pemikiran wah ieu mah kudu digendong ku aing ti Yaman ka Mekah ka ditu tetapi lamun sakaligus digondong mal bisa nek latihan heula lah satahun Uwais Al-Qarni latihan latihanana para sadaya
aya anak sapi anu diangon ku wes korni, eta sok dipikul ngagedean gitu, dibawa ngagedean terus dipanggul bae sampaikeun eta sapi kilogramna sakintaleun para sadaya. Kabawa keneh eta digendong. Eta sakintal kabawa kana sae kana bangsa puluhan kilo kitu digendong bae ku soranganna. Wah, geus gagah tenaga aing ieu ceuk wes korni. Jadi latihan heula. Kitu eta emang adab tata krama latihan. Numantak aya wali hayang bisa hiber bebeja kana guruna. Abah wali abdi cen aya hayang bisa hiber. Cek wali teh ya, cek guruna gampang dia hayang bisa hiber mah. Ya dikir yo. Dikir ti isuk engke dikirna sampai magrib. Terus dikirna sia ngahareupan iwung-iwung. Iwung-iwung awi apal iwung. Tangke lamun tas dikir ku dia eta iwung langkahan. Dikir deui ke sia tas magrib atau sampai subuh kitu engke tas dikir langkahan deui ku sia. Terus bae kitu bae. Sapoe dua poe kitu bae pan eta iwung ngaluhuran parsadaya. Ngaluhuran. Terus bae sal tas dikir kalangkah. Tas dikir kalangkah. Aya sababara bulan kemudian pan eta iwung ngaluhuran aya kana 2 meter na. Tapi eta kalangkah terus. Ngaluhuran kalangkah. Aya barang meunang sataun eta iwung watuh 10 barapa puluh meter bae kaluhur. Kayang kang bae eta wali bisa hiber kaluhur ka ditu para sadaya. Jadi latihan. Tina iwung asal tas dikir, sapoe dikir ngalangkah, kalangkah kene. Saputing dikir langkah di terus gitu ngaluhuran kalangkah kene satahun kemudian eta iwung jadi awi juangkung nege puluhan meter bisa kalayang bae hiber ka ditu kitu eta nu mantak lamun hayang bisa hiber latihanan teu iwung Ki Rohman wiridan gitu wes alkorni geus latihan asak tepat pisan bulan haji ibuna diajak bu ayo geus naik ka Mekah mah naik naon ceng diakep ku abdi diakep ku wes korni para sadaya tiyaman sampai ka Mekah toap tah sa'i tah wukuf tah malang jumroh tah digendong bae ku wes alkorni waliullah teh hina wes alkorni katingali ku manusia di dunia mah tapi masyarakat langit ngarindukeun masyhur di langit mah teh wes alkorni caritana dina hiji waktu ieu alkorni hayang silaturahmi ka Kangjeng Rasul karena tahapan wes korni eta tahapan tabiin para sadaya bebeja ka indungna cek wes alkorni bu abdi hayang silaturahmi ka Rasul ka Madinah cek ibuna silahkan ka ditu ulah kebel-kebel ibu anu ngurus di dieu nya leos beh leumpang beh tiaman ka Madinah barang datang ka Madinah paamprok jeung rompok Rasul uluk salam dijawaban ku ahli bait di lebet naroskeun punten Rasul aya jawab cek ahli bait dirompok teu aya Rasul nuju perang jadi teu ampluk ta Rasul wios ari kitu mah antosan bae nya waduh moal cen abdi bade uih bae lantaran abdi aya urusan dirompok ibu ngantosan pangwartoskeun bae salam ti abdi wis alkorni urang Yaman kitu mohon cek ahli rompok cek ahli bait balik BWS Al-Qarni datang ke Yaman telila Rasul datang tas perang teh para sadaya kumpul Rasul para sahabat aya ahli bait kumpul di dararinya nanya Rasul cek Rasul aya tamunya kamari nya urang Yaman wes korni nya ngaranana cek Rasul nya cek sahabat cek eta cek ahli bait nyarios ta Rasul tah ka sahabat-sahabat terutama Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali tadak engke mah sia cuan teu silaturahmi ka wes Al-Qarni urang Yaman datang ka ditu bejakeun hatur salam ti aing anu kadua cuan teu menta doa sia nya mohon cek sahabat ya tos beh para sadaya kacaritakeun lila Rasul wafat diganti di masa nyaeta khalifahna Sayyidina Abu Bakar ieu urang Yaman ka Madinah dararagang ti Yaman Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali sok nanya ta ka padagang teh abur-aburan anjeun ti marana ieu ti Yaman aya di Yaman aya nu ngaran Uwais Al-Qarni aya cenah kitu bejakeun hatur salam ti kami nya eta padagang para sadaya bararingung
naon ieu cenah pangagung khalifah wauh kana Uwais Al-Qarni jadi kami mah jalma hina kitu. Naon bae cenah pagaweanna cek sahabat, pagaweanna mah cenah tukang ngangon doang kitu para sadaya. Sahabat ge teh bingung, ieu Rasul kami titah kayaman mun panggih bejakeun salam cuan teu menta doa, jajal mana ge cenah hina di ditu pagaweanna ngangon bae, aya naon cenah ieu kitu para sadaya. Gancang carita ieu sahabat teh Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali berkunjung ka ditu. Barang datang ka ditu, datang ka imahna, eta imah Uwais Al-Qarni sagede naon bae leutik. Bari jeung geus leutik di patengan imahna aya kamar, acak-acakan kamarna dieusi ku Uwais Al-Qarni. Jadi aya imah patengahan eta imah nyeundeui kamar leutik. Jadi teu Uwais Al-Qarni teh cicing di dinya lah. Ngaringkuk bae di jero kamar leutik di jero patengahan imah. Ngeun datang ka dinya kaleresan keur teu aya. Uwais Al-Qarnina keur aya di mumunggang pasir keu ngangon. Didatangan ku Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha anjeun cek Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali? Ana Abdullah. Ulah cenah Ki Abdullah. Sayyidina Umar seuri. Sarua cai aing Ki Abdullah hamba Allah. Sabener bae nama anjeun saha? Cek Uwais Al-Qarni, ana Uwais Al-Qarni. Tah cek Sayyidina Umar. Mani bingung Sayyidina Umar ge. Jajalan mun ge busikil, hina papakean hade leuseuhna teh. Tapi eta Rasul mani kuat capetang ngomongna cuan teu ka ditu. Bejakeun salam cuan teu menta doa. Harita kene Sayyidina Umar teh menta doa na jeung Sayyidina Ali. Teu daekeun tadi nama ai barang ngajual Rasul, cek Rasul ge titah minta doa ka karek ngadoakeun Uwais Al-Qarni. Beres ngadoakeun Uwais Al-Qarni nyarita kieu, ya Sayyidina Umar wa Sayyidina Ali, wayahna titip ulah bebeja ka baturnya, kula ieu saha kula ieu saha. Pernah kumaha kula jeung Rasul atau pernah didatangkan teu ku anjeun? Wayahna ulah bebeja ka batur. Nya cenah. Sayyidina Umar balik, Sayyidina Ali balik, dibuni bau bae teu apal entos. Hina Uwais Al-Qarni teu dimanusiakeun sakampung eta. Teu lila eta, maot para sadaya jawali mah kitu. Lamun geus ka nyahoan bae ka walianana, eueuh niles ka mana boa. Ya ge langsung maot ieu saya, ieu Uwais Al-Qarni maot. Maot. Begitu maot para sadaya eta manusia para rasep di jubah para ruti ngakulung darah ratang kadinya. Masyarakat mah bingung, urang mana cenah eta? Anu mandian digulung ku jalma kararasep, dibungkus ku jalma nu kararasep, terus barang rek digali kuburan anak ku masyarakat harita geus aya nu ngagali di ditu. Barang rek digotong ku sakabeh masyarakat tidinya rek iilun geus digararotong ku jalma nu kararasep. Barang rek dikilungkeun aya jalmi urang dinek ilu turun ka handap ngilungkeun ditarik geus aya nu tukang ngilungkeun para sadaya. Dikilungkeun geus beberes ngilungkeun beres nguburkeun beres-beres baralik lah eta kabeh teu kadeuleu jalan balikna duka leosna ka mana boa. Saha eta jalmi-jalmi nu kararasep kitu oreng malaikat diutus ka Allah ti langit titah mulasara mayitna Uwais Al-Qarni para sadaya. Subhanallah nya tambah batur lah wali. Barang geus beres masalah ladar masyarakat, ternyata manusia anu dihinakeun teu dianggap manusia. Uwais Al-Qarni eta horengan waliullah. Watu breg-breg. Masyarakat rame ziarah ka kuburanana di Yaman para sadaya. Tak eta wali anu masyhur di langit tapi teu masyhur di dunia mah dihinakeun ku masyarakat, Uwais Al-Qarni tos masuk kana tahapan jamil jam'i, teu inget ka sasaha, ka dulur, ka baraya, ka tatangga, ka harta jeung benda jabatan sumawona, ka awake geus teu inget nu aya Allah, Allah, Allah. Subhanallah. Mudah-mudahan tak urang ya. Sanajan urang tacan pernah panggih jeung Uwais Al-Qarni tapi ngadongengkeun sejarah nama keur didongengkeun ku urang ayeuna, mudah-mudahan urang jaga meunang syafaatna, amin. Cekap sakitu, mudah-mudahan aya mangfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.